Perkenalkeun, nami abdi Siti Nurhijah ti kelas 11 MIPA 7 bade nerangkeun tentang sisindiran. Naon anu disebut sisindiran? Sisindiran teh asalna tina kecap sindir anu ngandung harti omongan atawa carita anu dibalibirkeun, henteu tokmol. Dina sastra Sunda anu disebut sisindiran teh nyaeta karya sastra ngagunakeun rakitan basa kalawan dibalibirkeun. Ciri-ciri sisindiran: hiji, diwangun ku cangkang jeung eusi, dua, diwangun ku pada atau bait jeung padalisan atau baris, tilu, unggal padalisan diwangun ku dalapan enggang atau suku kata. Sisindiran teh aya tilu rupa. Hiji, paparikan. Paparikan teh sisindiran nu diwangun ku dua cangkang jeung dua eusi. Paparikan asal kecap tina parik, ngandung harti parek atawa deukeut. Maksudna sora kecap atawa frase nu aya dina padalisan cangkang parek deukeut jeung sora kecap-kecap atawa frase nu aya dina padalisan. Dua, rarakitan. Rarakitan ge kaasup sisindiran nu diwangun ku dua cangkang jeung dua eusi. Rarakitan asal kecapna tina rakit, sabangsa alat transportasi di cai. Dijieunna tina awi. Ari wangun rakit teh papak lebah puhunna. Katungtungna mah sakapeung sok rada regol bae. Demi maksud sisindiran rarakitan nu diharip-haripkeun kana wangun rakit teh pedah dina sisindiran rarakitan mah aya kesan papak lebah puhunna. Tilu, wawangsalan. Wawangsalan beda jeung wangunna paparikan atawa rarakitan. Wangunna wawangsalan mah dina padalisan cangkang teh ngandung tataruncingan atawa mangrupa tataruncingan. Sedengkeun dina padalisan eusi ngandung wangsal, eta wangsal teh mangrupa kecap atawa frase anu sorana murukawanti atau deukeut jeung eusi tina tataruncingan tea. Conto sisindiran nu kahiji, piuruk silih asih. Teuing ku encer utekna, budina katelah sae, mun teu daekeun lanceukna, adina oge keun bae. Kadua, rarakitan sesebret. Nini mawa cai, langsung maot disusukan. Nini lari pagi, langsung pingsanna tanjakan. Katilu, wawangsalan. Kanggo pameget netepan, meserna sanes ti warung, nyaeta wangsalna sarung. Watek atawa sipatna sisindiran nyaeta aya tilu: hiji, piuruk atau nasehat, kadua, silih asih atawa cinta, katilu, sesebret atawa lucu.